Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Faslun riyataji fasal. Ya kamil yari bari tetap dina mertelakeun pirang-pirang hukumna khiyar. Wa mutabayani sareng ari dua jalma anu jual beli. Dua jam nuker jual beli nuker ayana transaksi eta bil hiari kalawan hiar menang hiar baina imdo ilbai antara ngaluluskeun jual beli wa fasihi sareng burungna ieu be ayas butuh tegisna tetap lahuma pikeun itu mutabayani non hiarul majlisi hiar majlis pian wa ilbai tina pirang-pirang warnana jual beli kasalmi seperti akad timpah malam yata paroko dina salagina can pipisahan ia mutabayani ay muddata adami tafarukihima tegesna dina mangsa can papisahna ia mutabayani hurfan cek adat ay ankotiu tegesna narima pegat non hiarul majlisi hiar majlis imma bitafarukil mutabayani anakalana kalawan papisahna dua jalma anu keur jual beli bi badanihima kalawan badana ye mutabayyin an majlisil aqdi tina majlis akad aw bi ayya tarata ayna kalawan milih sal mutabayyani dua jalma anu keur transaksi luzumal aqdi kana tetepna akad palawih tarama kalamun milih saaduhuma salah sahijina ye mutabayyani luzumal aqdi kana tetap na akad walam yahtar sareng teu milih sal akhorun sejena fauron kalawan ayeuna kitu buru-buru atawa pada harita askoto mangka gugur sakoto mangka gugur non hakuhu hakna itu si ahad minal hiari tina hiara wayab ko sarang tetap non alhaku hak lil akhori pikenu sejena walahuma sarang menang ker itu mutabayain ayin mutabayain itu gisna dua jalma nuker jual beli wakada serangnya kitu dei li ahadihima nyangnya kitu dei menang li ahadihima piken salah sejena ayin mutabayain ida wafakahu nalikana sepakat kaitu ahad naon al-akhoru nusajena naon menang teh naon ayyashtarito nyaratkeun ia mutabayyin al-hiyaro kana hiyar atawa walahuma jeung eta tetep ayyashtarito ari mutamahor al-hiyaro kana hiyar fi anwa'il mabi'i tina pirang-pirang warnana ayeuna kitu nu dijual ila salah sati ayamin nepikeun ka tilu pirang-pirang poe watu sabu sareng dihitung-hitung ieu salah sah minal aqdi timiti akad laminat taparuki sanestina waktu papisah waktu pipisahan palau zada mangkalamun tambah non al-hiyaruhiyar ala salah sati kana tilu poe batola maka batal non al-aqdu akad walau kana jeung lamun aya non al-mabi'u barang nu dijualna teh eta mimma tina sapilihna perkara yap sudu nu bakal ruksak eta sima fil muddatil mushtarototi dina mangsa anu disyaratkeun batola mangka batal non al-aqdu akadna wa idza wujida jeung di mana-mana ditemu dipangihan bil mabi'i dina ayeuna barang nu dijualna teh non aibun aib cacat celak maujudatun anu aya qoblat qobli samemeh ayeuna ngobat sameh nyepeng tan kusu anu bakal ayeuna jadi kurang
bihi kusabab itu aib non alkimatu ayana nilaina barang awa ainu atawa ayana datna barangna nakson kalawan ayana kurang ya putu anu bakal porot bihi kusabab itu nakson non gordun soehun pasejaan usoheh atau tujuan usoheh wakana sarang ayah non al-ghalibu anu galib na pijin si dalika mabi tina jenis etan anu dijual teh eta adama dalika ente eta adama dalika al-aibi ente ayana eta aib ente eta ayana eta celak kazina rokikin seperti jinahna yana budak belian wasir kotihi sarang malingna itu si rokik waibakihi sarang kaburna itu rokik balil mustari mangka menang eta menang ayana keur jalma nu meuli radduhu ari ayana malikeuna deui itu mabe aya mabi tegasna ayana kitu barang nu dijual wala ya juju sareng teu menang non me utama roti ngajual buah bayang utam roti ngajual buah almun faridati anu mencil atau misah anu syajaroti tina tangkalna mutlakon kal mutlak aya an syartil qat itu isna jauh tina syarat ayana ngala atau manen illa bada budwi solahiha aing sabada dohir ka bagusana atau napi kalayakana itu si samroh aya duhuri solahiha tegisna dohir ka bagusana samroh bahwa itu duhuri solahiha teh eta fi fima dina perkara laya talawanu anu tengalih warna itu si ma eta intihau haliha ayana ket datang na tingkah na itu si samroh ilama kana perkara yuksodu anu di seja itu ma minha tina itu samroh goliban dina galibna kahalawati kosobin seperti amisna tiwu wahumudati rumanin sarang hasemna buah dalima walaini tinin sarang lulusna buah tin buah loa muncuk kolot orang guru orang wafima sandina perkara yatluna yatalawanu anu ayana ngalih warna etasima bayi Yahuda surah natumandang etama tepi humratin tinu warna berem au sawadin atau hideung au sapin atau koneng kali nabi seperti anggur wal ijasi sarang ayana gedang dawat cenah di dieu mah euy bae ti guru gedang dawat we wal balhi sarang ayana korma atah ama qabla buduwi sholahi anapun samemeh dohirna kabagusan kelayakan falayasihu eta falayasihu mangkatisah non bayi maha ngejualna itu samroh mutlak kondokan mutlak lamin sohibi syajorti sanes piken atau nepi sanes ka jalman ngabogaan tangkal walamin garihi min bimana alam jasakna sarahna walamin garihi sarang ayana sanes ayana kaliana itu si sohibu syajarah illa bisa tilqatnya yang alawan syarat ayana ngala sawaun jarot bahwa pada uga berjalan non ala adat wa adat bikotli tamroti kalawan manena buah amla atau hantu atau ngalana buah walau kutia jeung lamun dipotong non syajarotun tangkal alaiha anu eta tetep dina itu syajarah teh tamaratun ari aya buahan jaja maka meunang naon bae mah ngajual itu samroh bila syatin bila syati qatiha kalawan ayeuna teu nyaratkeun ayeuna manena atawa ngalana itu samroh wala yaji sareng teu meunang naon bae uzari ngajual ayeuna kitu peplakan al ahdori anu hejo fil ardi di bumi maksudnya di tanah yang tanah nah ila bisar tikot iya aing kalawan syarat ayana kitu ngalakna itu si jar matong na jar awkol iya atawa ayana nyabutna
itu si zar'u. Fa in biama kalamun dijual non az-zar'u eta pepelakan mal ardi satatanehna amun faridan atawa nyorangan maksudna teuing tanehna anha tina eta ardu bada stilal hubi sabada teasna siki jaja maka meunang itu be bila syatin kalawan ayeuna teu aya syarat ala waman baaseng si saja manungajual man samaron kana bubuahan auzaran atau pepelakan lam yabdu anu teu dohir non solahuhu kabagusanna itu samron lazimahu maka wajib keta jalma non sakyuhu nyeborana atana penyiramana itu samron kodroma kalawan kira-kirana perkara tanmu anu ayana ngabadagan anu matake ngabadagan bihi kalawan manon asamrotu eta buah wataslamu sarang salamat asamroh anil talapi tina ruksak sawaun khola wah pada uga nyepikeun sa'al bayu jalma nu ngajual bainal mustari antarana ayeuna nu meuli wal mabi sareng ayeuna barang nu jualna alam yahlu atawa ayeuna henteu nyepikeun itu si bayi walaya juz sareng teu meunang naon bayi huma ngajualna perkara pihinu eta tetepna eta mah riba bijinsihi kalawan jenisna mah rotban tingkahna bari baseuh bisukutni to'i kalawan dibaca sukun to' al-muhmalati anu disepikeun tina titik dari titikan wasaro serantos isyara musoni pidalika kalawan itu laya juju ilanahu karena saya setuna kalakuan etayuta baru dihitung-hitung pibayin ribawiyati tina ngajual pirang-pirang perkara nubangsa riba non halatul kamali tingkah nasampuna paya syuma katusah masalah umpamana non bayang inabin ngajual anggur binabin kawan anggur di semesta santas ngeistisna ngecuali kensal muson di pengusone pimatina perkara sabakon terus dipaunya tamak kau lahu kalawan doan musoni illa labana aing susu efa inuh maka sayestuna tuisna sayestuna tuisna maka sayestuna ayana ketu kalakuan eta ya juju menang non bayang ubadi ngejual sapalih nalaban bibadin kalawan sapalih musanisna kobla jimnya darinya kobla tajbini samemeh ayana ketu dijun kejuna itu si laban watlako sarengges ngamutlaken saal musonib umusonib alabana kana susu pasyamila mengkangurung iya laban al haliba karena ayana susu anu encer warro iba sarang susu kental wal mahido sarang susu ayana murni wal hamido sarang susu hasum wal miyaru sarang arianu jadi angger-anggeran atau napi ukuran pilaban tina susu meta al kailu takaran hatta yasiu saringgasah naon bayi urroibi ngajual susu anu kental bilhalibi kalawan susu encer kailan kalawan takaran wain tapa wuta sanajan ayunana lima beda-beda naonana waznan sanajan beda-beda wain tapa wutan sanajan beda-beda naon waznan timbangan nana